Disebut kaya subuhna disebat kaya sampakna agung cukup umur muka suhun jemal hampura anu ditena pamugi we pamugi tong garapak hawatos nyonya hiji hawatos kakurungan hiji di hawatos kango kapur bumi mugi atur nuhun rawuh maatur nuhun mangga urang kamis lagu kembang gadung ket naik tanah siu iya kemang gadung gak lah wilu jeng nonton wilu jeng ada ngapain tak sadaya What is it?
Terima kasih.